Kawan macan, mangga dah. Nah gitu. Nah, Kaabah Yaya, kita di Ciherang. Ya pun Adi, nyangka-nyangkung. Kaabah Icat ayah, sesepuh di Setraning Room. Dah gitu. Edas. Duh. Punah tah Pak Haji Mulyana ye, A Berlin. Nya. Mangga nyangakeun. Hayu. Ha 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 hayu. Rempuk joko. Sa'uyuna Eleh sorah kadina nyelinduk kabri ka Gusti tepikeun pagoda setan Eleh brai ai pagi asep ayah Ala anu sip mah dong aleos we rok mah oh, mangga jang haji mangga mangga Pak Haji Mulyos keun abah mah tinggalkeun nya mangga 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 welasa sikamaklukna laksanakeun weleh parenatakna Tapi kana cekak kana kumaha tapi cekak kana tobat teuleuh salah jeung hirup rukuna modal suci lusaku gade budi Laras mamah no mulia kana diri pribadi mawa diri singa taliti Laras laras pisan nanada kamaka suci urang nama pi Rahmat Gusti dedeng nyangakeun ulang aroma pak-pakun agama jadari gama tobat kudu ade jeung sasama gunakeun Eleuh anu mangapat Bapak Hajat aya aya Pak Hajat aya dina ngaridoala sakamana kabagja edas we tobat dina poe nu kamari si Iya sih jadi pangetan tobat urang cipeuneuh pake tumapan ngatungan ayeuna kumaha urang omean wae Oh, boy.
tobat. Allah di dunia ulah kegabat tekad ucap. Allah tekad ucap ketut lampat. Tobat ngeklang ulah kegabat bekal di poeki Salamet abdi-abdi sadaya khusus anu di salametkeun.